anaking jimat awaking hidup kudu reueus hirup uripna ngajadi diri anjeun sorangan raksa pariksa amara hidup ngabalukarkeun kaduhung teu bagih tungtung jalanan hirup ku handap asor ka papada manusia jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup panon dina nempona ceuli dina dedengeanana letah dina ucapanana leungeun tina cacabakanana suku tina lalampahanana jaga riksa lekah paripolah tinu hal anu mata keraheun kana manah batu ngara hidup hirup loba dulur akur jeung salembur anaki ulah poho jaga riksa kaluhungan alam dunia da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunia teh pikeun diropea istoningkeun kahirupan hidup jeung papada umatna anaking jimat awaking kajalanan hirup hurip di alam dunia teh teu gampang hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup bakal lincah kana tanjakan jeung tudunan omat hidup ulah kudu salawasna eling kanu Maha Agung nyembah kanu Maha Kawasa turutkeun papagon ageman jalankeun pituduh karuhun urang anaking jimat awaking dina unggal renghap nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab pikeun anak-anakna ngarahirup pinanggih jeung kabagjaan kajebaran pikeun pipekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunia omat anaking hidup kudu silih asah silih asih silih asuh silih kalingakeun nyadiri silih simbeuhnya kadeudeuh deheuskeun duduluran raketkeun babarayaan ulah rek pakia-kia ulah rek pasalia paham hamo nepi ka papasehan anaking jimat awaking omat ieu pupeujuh keur hirup urip hidup salawasna bral anaking jalanan hirup urip hidup sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia